الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ya utawi rida qat'ul islami kumegatkan Islam biniyati kalawan niat kufur au qauli kufrin atawa ucapan kufur au fa'lin atawa pagawean kufur saun golau kepada utawi entah ngucap yasu wong ing kaul istihza nararah ngaguguyon kenau ina dan atawa angas au iatiko dan atawa karena pertekad nekad Manlafasan yang agak itu sabang manikung anapikun yang maningkang ada melawur usula atau yang birang-birang utusan au kadzaba rasula atau yang ngagoroh kenyaman ing utusan au halala atau yang halal kenyaman muharraman ingkang dan haramkeun bil ijma'i kalawan ijma' kazina kaya zina wa aksihi atau sabalika halala muharraman awan nafa tawangan api kenyasiman wujubah mujma'in alaing wajib kang dan kumpulkan kang dan kompakkan apa yang atasika awan siya tawa sabalika nafa aw azam atau ngazam yasinman wong alal kupik eta sekupur godan dalam kaesok au taradada fihi atawa mang-mang yasi wong fihi ing dalam kufur kafara maka kufur lah ya man yasi wa kafara maka kufur yasi wa Burang kuari keur ngabahas tentang ridah murtad eta qat'ul Islam megatkeun Islam keluar tina Islam ku tilu rupa hiji biniyatin ku niat kufur na'udzubillah min nomor kedua qauli kufrin ku ucapan kufur ucapan mengarah kana kufur ucapan kufur ieu digowahan sawaun golahu istihzaan au inadan au i'tiko dan sekaligus dibagi ucapan yang ngajadikeun kufur kabagi tilu nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihzaan ngaguguyonkeun nomor kedua inadan angas teu percaya nomor katilu i'tiqada pertekada ucapan mengarah kana tekad jadi sing hade tentang ucapan-ucapan urang salila huruf di dunia lantaran dosinga gilek karena ucapan nu ngaluarkeun urang tina kaislaman na'udzubillah min dzalik wa min dzalik nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihzaan ngaguguyonkeun
bahasa-bahasa nu kaluar tina lisanna bahasa ngaguguyonkeun. Nah ieu kaluar tina kaislaman. Lamun ku urang dicuk-cuk heula nu kamari bahasana bahasa ilmu mantiq, qat'ul Islam biniyatin. Qat'u teh cik ahli mantiq mah ngaranna jinis teh kuliun makulun ala katsirina mukhtalifina bil haqa'iq fi jawabi ma huwa. Nu teu mondok mah geus hese atuh hese geus kudu ngaranna jinis kos hayawan mun urang ngaji mantek eta hayawan eta ngaranna jinis kuliun maqulun la mahmulun ala katsirina bil haqa'iq fi jawabi ma huwa mukhtalifin beda-beda. Mahual insan hayawanun jawabna. Mahual jamus kebo jamus teh hayawanun. Mahual paros hayawanun. Mahual bagor hayawanun. Geus al insan wal jamus wal bagor wal faras eta kabeh hayawan hewan. Eta hewan ngaranna jinis. Ngaji teh lamun can datang kadinya can jadi santri. Can kakaraksa santrian. Jauh ke tau ngaji kos kitu aja. Nah, ieu ge sarua. Qat'u eta jinis murung kana qat'ul Islam jeung liana. Islam eta ngaranna fasal. Jadi megatkeun Islam eta nu kitu ngaranna murtad. Geus kulantaran Islam fasal ngaluarkeun qat'u ghairil Islam. Megatkeun lain Islam mah henteu murtad minal ibadat tina berbagai paibadahan. Contoh salat mah lain Islam ibadah di jero Islam. Geus lamun teu salat teu murtad. Teu salat teu murtad. Zaid teu salat teu murtad henteu, tetep Islam sanajan teu salat. Di akhirat ka surga bae aja Islam. Sanajan tu sholat tetap ka surga baik. Ya biasa di kulu bae sakedeung. Ngan Islam mah pokona baheulanan tuh. Jadi tu sholat mah ulah dihukuman kufur atau murtad. Mantak ambalayah beuna tu sholat. Kalau mun urang mulai deuleu guari di pamerintahan ambalayah nu teu sholat. Urang neuleuh di pelemburan pedagang teu kaburu ku daganganna teu salat. Di pamarentah jeung dagang mapan tes teu salat ge emang pinarakaeun nya mah. Ieu di lembur ngurusan nagara teu, urusan pausahaan teu. Sarua teu salat deui. Tong parah jasa teh mah. Parah ta eta tetep henteu kaluar ti Islam, teu murtad henteu. Kecuali lamun ditanyaki kunaon sia teu salat. Lah salat teuing jag-jajan salat ge kaditu keneh bae. Aing teu salat, Izaid salat. Jacak aing mah bagusan aing. Sok ta jelema. Talamun nyana ngomongkeun kos kitu istihza kana salat, ngomongna istihza. Aing teh salat, Zaid salat, tapi jacak aing mah
naon hartina salat kieu bagusan aing ka makos kitu mah teu kudu salat tah nyaritakeun teu kudu salat istihza kana salat murtad ngadeta beda tuh setik tuh lamun teu salat bat teu murtad geus teu salat saya kunaon teu salat teu bae tuh maksudnya melawan sih ente sholat ji atau urusan ibadah iya atau ente baik gara sholat masing-masing mah ibadah iya itu masalah artinya itu masalah itu murtad tapi lamun kieu mah ngomong sia sholat baik aing teu sholat bagusan mana coba sia nu teu sholat jeung sholat ya cak aing mah bagusan nu teu sholat aing mah tilok maling sia mah sholat maling baik cak aing mah teh naon artina sholat salat bae ge horenganan maling aing mah teu perlu salat ta eta ngaistihza kana salat murtad kana salatna ngaistihza ta ngomong kos kitu ta ulah ye lamun kana balikna lain istihza teu teh salat bae sia kita kusaha sia salat ja aing meneuleuh sia salat kos kitu bae sholat terus main gapleh terus itu bandingan aing mah teu sholat main gapleh terus bow parahan saha tah sih masyaallah kuari teu puasa mah kan ibadah puasa mah lain megatkeun Islam ari Islam mah kayakinan nu aya di jero hate kuari mah megatkeun puasa lain megatkeun Islam lah sia percaya bahwa puasa teh wajib percaya tuh aing mah pan sia teu puasa ya urusan teu puasa mah teh mah lain deui kunaon tuh henteu teh mah aing mah henteu bae pokona aing mah henteu bae soal puasa mah pan lain sia mun gering meureun urusan aing teh mah urusan aing nekatkeun bahwa puasa wajib aing nekatkeun aing ngaji sarua bae sia ngaji di Cilongok aing ngaji sia di jero majelis aing mah di tukang uduk beda posisi doang atuh masalah ngan aing mah teu puasa urusan aing teh mah ta eta nyana teu puasa teu pegat Islam mah tetep di akhirat ka surga bae ka sorga bae tetep nyana masalah teu salat asal ulah pegat Islam sorga teu puasa asal ulah pegat Islam sorga mantak lobalah di urang nu teu puasa berapa lah ya di urang di Indonesia mah among lain negara Islam undang-undang di urang nu teu puasa ditangkep undang-undang nutup puasa kurang diamankan malah di Jakarta mah pokoknya puasa tidak puasa urusan masing-masing tidak usah di RU itu geus ulah dihaharuan geus Ahok nyaritakeun udah urusan puasa mah bebas-bebas aja bukan karena nyanana teu puasa jeung teu neuleuh mayoritas asatnya akur bae padahal minoritas Kristen di negara orang minoritas Yahudi atau Katolik minoritas tapi minoritas ia hampir ngalahkeun mayoritas hampir ngalahkeun mayoritas mantak isi nu salah pamarentah apa urang rakyat mayoritas hargai atuh kudu aya undang-undang menghargai mayoritas mun kula jadi DPR na dijieun ku kula undang-undang DPR na teh nyahonan tuh jadi sarua bae demokrasi na ongkoh demokrasi tapi demokrasi itu jelas tapi deuk kumaha ieu geus we koski sabodoh geus teh mah ieu mah urang keur nyaritakeun bahwa ucapan anu ngupurkeun kaluar tina kaislaman bentuk istihza geus model heula nu tadi lamun keluar tina Islam murtad teu salat mah lain Islam ibadah teu murtad teu puasa mah lain Islam tamah sakadar teu ibadah puasa teu murtad teu munggah haji
awak sehat dunia loba kesempatan aya tapi nyana teu munggah haji atuh teu kaluar tina Islam tah aja ibadah teu kaluar teu kufur nu kos itu mah ngan dibuatlah aturan di negara syariat mamun teu salat negara kudu manggil teu puasa kitu keneh munggah haji ngan tarohi munggah haji mah tetep nasehatan kurang ima keur carita di Indonesia mah masya Allah henteu dititahan ge munggah haji teh kuotana kuari urang lamun daftar kuari menangna engke tahun 2028 coba ge kuari jadi lamun kuari gitu 2015 kalau mun kuari daftar menangna 2008 sabaraha tahun? Berapa? 13 tahun karak ka Mekah. Mun kuari daftar umurna 60 tambah 13. Henteu kudu ragang ti kapal tama kubur geus. Ieu keur carita. Gad tetep daftar mau daftar bae. Ulah kieu lah cenah kieu dek daftar umur geus kolot aju lamun daftar menangna 2028 berarti 13 tahun lah kulama geus moal munggah haji ji atuh ditanyakeun ke di akhirat encan gugur teh sing hade kewajiban hajina ku sebab teu daftar awas di akhirat bakal ditanya zai ulan siap kuari waktu di dunia kuliah untuk munggah haji abdi Gusti mendaftar nungguana 13 tahun eta mah urusan 13, 12, 15 eta mah lain urusan sia tapi sia kuliah teu sejak daftar sakitu dang nah sia kulantaran teu sejak daftar munggah haji maka memeh ke surga mesti ka neraka heula can gugur teteh kata kelipanan tapi lawan zat bulan pada umur 70 waktu maut abdi ieu 75 munggah haji henteu Gusti Maha Uninga daftar abdi waktu umur 60 abdi daftar aju kulantaran pamarentahna ngambai abdi manggeus rindu jasa ka Baitullah yang munggah haji tapi ternyata Gusti sataun deui abdi rek munggah haji ku Gusti pan abdi dipundut eta mah Gusti nu salah sia aju sambarangan sabodo Gusti pamah abdi geus sejarah ke Mekah abdi nungguan 13 tahun na ieu abdi rindu jasa Gusti Maha Uninga nyangakeun sadaya-daya panggil ku ari camat-camat aya teu daftaranana aya kok ieu dilambat-lambat lain urusan abdi tama urusanna depag panggil depag jeung bupati-bupatina heula bupati sebagai kepala daerah mohon abdi aya daftaran teu ngaran Zaid tadi nagara sia aya kunaon dieu teu diberangkatkeun urusanna lain abdi mah urusanna SPPT pembangunan jalan abdi mah eta bae sakolahan urusan munggah haji ku abdi geus diserahkeun teh ka depag saha depagna panggil wah ini dilamat-lamat abdi ge meunang instruksi ti ditu ti provinsi saha provinsi gubernur panggil atut boro-boro ngurusan nu kitu cak atut abdi mah santren ngan teu ngaji-ngaji ganti Gur Rano Karno panggil Rano Karno urusanana eta mah urusan depag aya kanwil di ditu panggil pan abdi ge aya menag menteri dalam negeri tama urusan nanyangakeun ka pusat ka ditu pusat dipanggil well dia dilambat-lambat terus ditanya alasan demi alasan Jokowi maju terus mah geter-geter Jokowi
Masya Allah marukan guma tapi lamun beralasan masa mun teu beralasan ieu alasan lanan mantaki dilambatkeun hiji teu katampung di Mekahna nomor kahiji nomor kaduana nu mantak dilambat-lambat ieu teh kitu hotelna teu mahi di samping Arafahna hotel-hotelna lamun disakaliguskeun Gusti ieu urang Indonesia pan lain Indonesia bae aya Pakistan aya India aya Turki maka nu mantak dilambatkeun teh supaya teratur ieu di Mekahna naon deui katiluna mah Gusti hampura naon lah eta mah lah eta mah naon aduh Gusti mah mal dibejakeun sia goblok dibejakeun daftar 20 juta nungguanana 10 tahun 15 tahun nah ieu teh kapan aya anakan abi butuh jangan bangun negara tina anakna eta lamun nunggu teh aya kitu 100.000 manusia mungkin 200.000 manusia, mungkin 300.000 manusia, 500.000 manusia, 1 juta manusia nunggu, saurangna 20 juta, kuari kali 10 tahun, berarti sabaraha duit anakna, eta teh ku sia dikamanakeun. Lah Gusti geus ulah ditanya abi makan nerakakeun we Gusti. Amal bisa dekuku wage beres engke ujianna di akhirat mah di sidang moal aya nu kaliwat hiji-hiji atan berbagai alasan-alasan bener jeung teu bakal kajahoan ke di akhirat kuari bisa sumput salindung urang alasan-alasan baik urang ka masyarakat ka keluarga tetapi di akhirat bakal dibuktikan masyaallah dina surat wal adiyati dhabhan wal adiyati dhabhan fal muriyati qadhan fal mughirati subha fa azana bi naqa fa wasatna bihi jama innal insana li rabbih lakanu wa innahu ala zalika la syahid wa innahu lihubil khailas afala ya'lamu idza buthira ma fil kubur wa husila ma fis sudur bakal diborekel-borekel ke naon nu aya di benak hati urang. Ieu tah urang kudu rada di pikiran teh eta. Masyaallah, sakedeung hirup di alam dunia. Keur carita urang sumput salindung aya kauntungan pake meuli mobil nyeun imah kawin deui ngan saukur kanikmatan sabaraha taun tapi di akhirat dibeulem. Kudu mikir kadinya wa husila ma fis inna rabbahum bihim yauma idzil lakhabir. Oh. Tetap munggah haji daftar bae. Malah nu hebat mah. Begitu orang daftar menang 1 tahun maot boro-boro 13 tahun. 1 tahun maot kubur. Eta unggal tahun roh urang milu munggah haji kamu sampai kiamat. Sampai kiamat terus munggah haji bae. Masya Allah. Lamun kiamat 1000 tahun deh 1000 kali munggah haji. Lamun kiamat 2000 tahun deh kaharep berarti 2000 kali munggah haji. Mantak begitu dihudangkan di kubur. Masya Allah. Ganjaran munggah haji nanyana beratnya salantaran 2000 kali munggah haji. Kagetnya lagi jak kula macan munggah haji. Tetap cek malaikat itu tulisannya 2000. Kulanan can munggah haji lalu ngomong siap. Bingungannya naga aing can munggah haji tapi tulisannya loba jasa barang sidang orang eta daftar geus siap berangkat tapi nyana maot ganjaranna gede mantak maningan urang ka Mekah paeh apa maningan urang ka Mekah balik deui mah nah kiai cenah mending balik deui bae sia teu butuh ganjaran ulah kitu kiai tetep balik bae ya jadi tetap bayar daftar urusan kadituna urusan Allah urang nyaho tambah kaditu mah saha nu nyaho deui kakawasan Allah
urang daftar nungguan 13 tahun urang waduh cak urang kebal amat urang keur dihareupeun imah kebal amat aing 13 tahun deui ngadadak kayak angin topan pas ka Baitullah blek ka kawasan Allah dulu kumaha tuh ngan aju teh hudang deui ya Allah teu salat teu murtad teu puasa teu murtad teu munggah haji teu murtad teu kufur ngan dosa teu ngalaksanakeun perintah Allah subhanahu wa ta'ala sia tah besing kaya urang di lembur sia teu salat ya murtad sia ulah geus nyaho urang kuari mah sia teu puasanya kafir sia ulah atawa ngarumpak larangan sarua bae teu tageh teu murtad jelema agamana Islam tapi mun aya orkes joget henteu teu murtad tetep di akhirat ka sorga bae nu kos kitu ge ka sorga jeung biduana ka sorga ieu masalah masalah biduana Islam nu jogetna Islam atuh ka sorga bae nu penting mah aya iman iya Islaman geus beres ka sorga bae geus pokona mah ngan ya tetep disate heula sate sesuai jeung kitu dorakana aya dosa nah tuh dek diasupkeun ka lamari mah kudu dibersihan heula seuseuh poe malah diseuseuhna ge dikecek-kecek malah lamun rada hese mah kotoranna buh ngecekna ge pohara jasa bau pohara jasa digusak digesek wih datang ke hampir soe beres keprak-keprak langsung poe ngumbluk istri ka geus rapih karak diasupkeun ka lamari kitu kene urang tuh mun aya dosaannya mabok aya zina aya kabair tah mah kemudian atuh aya nama gitu maling aya kabair kene bae tah dikecek-kecek ku malaikat eta sakumaha urang mun aya geutahan bae geus kecek malaikat fase amat sih budak potong-potongkeun bae kitu ku aing Allah karim angke karak geus beres bersih diasupkeun ka haud kangjeng karak diasupkeun ka surga nyanana ge isine lamun babalokot keneh diasupkeun ka surga embung nyana ge sebabnya hiji jeung nu bersih urang deuk beberangkatan teu mandi bae urang embung batur geus make baju kameja putih make jas geus rapi urang deuk diajak kana mobil kijang anu anyar teh urang-urang hees cilihan keneh embung sakitu ge karaguna es dah ya geus naik bae embung aing embung pokona mah mun daek sia nungguan heula aing mandi embung aing mah kajian kumaha ge geus gara make baju bae atuh make baju bagus teh aing can mandi mah cileuh ulat alet segala lehot cule segala embung aing tah boga borok mah tetep mandi heula rapi karak geus bersolek segala karak jadi ngeunah di mobilna kecuali di mobilna baris teu mandi masalah kegeraan siap mandi teh henteu oh ieu mah rombongan teu mandi siap geus rombongan teu mandi ngaranna tuh beres jah takos kitulah jadi urusan masalah teu salat teu murtad ngan doraka teu puasa teu murtad ngan doraka teu haji teu murtad ngan doraka tapi lamun ngalecehkeun timbul tina bahasa ngalecehkeun tentang salat ngalecehkeun tentang puasa ngalecehkeun tentang haji istihza nah ye murtad kos kitu lah budak munggah haji teuing atuh tadi Allah segala nginstruksi ngaji segala naon deui teu kudu seberat teu kudu munggah haji Allah mah lain di Mekah bae dek di gunung aya Allah di leuweung aya Allah di urang aya Allah Gusti Allah make jeung ngawajibkeun munggah haji sagala tah eta kos kitu teh murtad tah ngalecehkeun tah maka Gusti Allah eta teu meunang tah ieu ucapan istihza eta
ngaluarkeun tina kaislaman murtad. Beda jeung bahasa wali anu majdzub hirup di dunia tapi pikiranana lain di dunia di Allah akhirat. Urang pan kuari hirup di dunia pikiran urang mah dunia biasa urang jelema syariat ngaranna. Tapi wali mah wali nyana ninggalkeun dunia badu fana heula ongko di dunia tapi nyana pikiran lain pikiran dunia pikiranna pikiran akhirat leng leku cinta-cintana ka Allah sehingga eueuh nu dipake ka cinta masih Allah salian Allah mengalami fana geus fana bako majzub nyana teh eta majzub ngan majzub teh aya nu terkendali aya nu henteu majzub teh kos jelema mabok arak jelema nginum bir aya anu bisa mengendalikan diri mabok mah mabok bae tapi biasa bae nyana naon gitu nahan ngacon teu pikiranna biasa da eta bisa mengendalikan diri padahal keur mabok aya nu mabok teu bisa mengendalikan diri surga sekarang bidadari sini keur mabok bir seperti geus lain slok ini peti mah geus lah terus bau awakna ge cekna saya sedang naik pesawat naik pesawat keur cicing di hareupeun imah pesawat jatuh di Papua saya nih waduh eta nu mabok ngomong situ ngebudah ngaco teh eta teu bisa menguasai diri teu bisa mengendalikan diri majzub gesarua ka Allah bakating ku cinta ka Allah maka ngomong ngaco seperti saha nu ngaco di urang mah di urang nu geus tenar nu dibunuh teh mun baheula di Baghdad aya Husain kitu al-Halaj nyana ngomongna kumaha nyana ngomong anal haq kuring Allah kusebab geus cinta jasa ka Allah geus eueuh deui naon Allah bae neule gunung Allah neule langit Allah neule jelema Allah neule tangkal kayu Allah tungtungna anal haq berarti eta mah ittihad teh nunggal teh ngahiji diri jeung Allah diri urang mah pan maha hadis Allah makan maha qadim moal bisa ngahiji nu maha hadis jeung maha qadim tapi ku perasaannya ka Allah jadi ittihad hulul Allah aya di awak aing hulul ngaranna ieu nu bahaya ge lamun teu boga guru urang menata ngalaksanakeun ilmu kewalian ieu bisa-bisa lain ka surga ka neraka zikir mah zikir bae tapi ka neraka nu mantak sing hade di lemur urang geus aya nu zikir haheho sing hade kos kitu lantaran naon lantaran kan itu na besi hanas zikir tapi ka neraka sebab naon aya hulul teh Allah di awak urang berarti kan Allah cicing di dieu berarti Allah boga tempat atuh aya kos kitu mah Allah mah kan teu boga tempat mukhalafah lil hawadis atau ittihad itu diucapkeun Allah mah teu meunang diittihadkeun teu meunang dihululkeun ngan jelema nu ibadah ka Gusti Allah aya nu mengalami model kos kitu teu murtad tah mah lamun sesuai jeung aturan teu murtad biasa anal haq kuring Allah mantap ditangkap baheula ku ulama-ulama pembahasan tentang al-halaj bagad berbagai ulama tarurun nah ieu diputus ku beberapa ulama akhirna ngadatangkeun Imam Junaidil Baghdadi Abu Amrin Junaidil fuqaha akhirna kulantaran ieu bakal nyasarkeun saat eta raja Muqtadir maka diinstruksikeun supaya dibunuh mau tetep bae dibunuh ge seuri bae anal haq begitu dibunuh bunuh maka pedang mimitina digebugan 1000 kali
beres bedang ngucur getihna Allah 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 wali urang keur carita jelema nu kaedanan ka awewe bae nu kaedanan ka awewe ngaco ngomongna ngaco bagian pokokna teu harti ku urang jelema kaedanan ka awewe aduh dunia milik kita berdua hamba budak berarti jeung malaikat-malaikat eta mah kan lamun urang nyaritakeun dunia milik kita berdua berarti kan jeung malaikat-malaikatna miliknyana geus teu kaharti ku urang aju ngomong lagi angin sampaikan salamku boh eta ngomong jeung angin burunganna saja teu beres anu cicintaan geus cinta jasa teh ya nah eta teh geus nang kitu menyatu dirina jeung dipake ka cinta eta edan ngomongna ge edan teu boga kaisin teh urang boga bebene kemudian dibawa ka imah rerendengan dihareupeun kolot los baheula mah dihareupeun kolot teh boro-boro bebenean atuh boro-boro bobogohan dihareupeun kolot teh isin baheula mah tapi ku ari mah bebene dibawa ka imah kolot ka bogoh urang teh urang ngobrol dihareupeun kolot teh kolotna ge nanya eta sa ka bogoh aya mana tolol pandai sugan mana rangda atuh abah jeung mana saya jeung anakna geus garoblok kabeh. Nah, ieu ucapan ye lamun kaluar ti wali madud keur gaib nyana pemikiranna tina dunia hanya Allah doang henteu kufur sanajan aturan-aturan dina syariat aya anu kudu dibunuh kudu diamankeun dan lain sebagainya lantaran nyasarkeun tetep dirina teu kufur sebab naon sebab wali mahfuz lamun nabi maksum tinggal urang nyaritakeun tentang maksum jeung mahfuz beda ari maksum terjaga moal mungkin aya nabi maksiat sebabnya nama maksum timimiti mata celi irung dan lain sebagainya moal maksiat lantarannya nama maksum beda deui jeung nyaritakeun syariat okos tu poho padahal teh ti Allah sebab keur nyaritakeun syariat deuk nyariatkeun tasri' mahfuz sarua bae moal aya wali maksiat sebab wali mahfuz teh sarua jeung maksum hartina terjaga moal aya wali Allah maksiat moal aya sebab lamun wali maksiat atuh mana tuturkeunana mahfuz terjaga matana dijaga ku Allah celina dijaga ku Allah irungna dijaga ku Allah sungutna dijaga ku Allah mahfuz ngaranna moal aya wali maksiat lamun aya wali datang ka boga pamajikanna leuwih ti opat paehan lamun nya ngahalalkeun mah wali tinggal wali cek jadi cek masyarakat nya ge mengatasnamakan wali kemudian boga pamajikanna 5 genep 7 tabak eneng dongkol tambah geus kitu mah lain wali nah eta teh ngaranna teu mahfuz malaya atawa wali zina malaya wali judi malaya wali mabok malaya wali maling malaya mahfuz ngan lamun memeh jadi wali nyana keur madzub fana mungkin nyana nonton orkes di hareup kieu bae-baekeun biduan kieu di hareup atau nonton golek di hareup atawa nyana ngahareupan keur main judi eta mah keur leng-lengah lamun ditanya jangan teu nyaho beusi aya lulur urang di hareupeun orkes boa nyana keur madzub sehingga dia sendiri, si ayah kiai orang nonton orkes, boleh dikukumakan talian deh habak cirina nu majub jeung nu lain majub engke turun tanggap ku urang begitu ditanggap ai tadi nonton orkes lamun nya carita cek orkes aduh biduana ge geulis ngagitekna ge eta mah bener-bener bor bae eta mah beus segala jaritakeun bor segala naon muter cek eta mah lain wali tampili habak wali malah mentas nonton orkes ya. Saya nonton orkes. Orkes di mana? Cekan. Tadi diharap di mana?
apa dia harus tadi lekeun biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir tah eta berarti bener atuh ke tinggal kiai urang kitu wae geus namun ditanya kiai tadi tes nonton di mana aing mah zikir beuh budak talian ku sorban habeg cekek habek beda lirikanna wali mangis lain deui bekaya hawana la yaripul wali ilal wali mulai nu nyaho ka wali kecuali wali sebab naon nyana aya di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeung wali deui sebab samakom sakelas lamun ku lain wali mungkin di wali-wali bari teh nyaho kan urang nah nu mentok mahfuz aya tandaan atuh lamun wali cabrek mal beres geus wali mahfuz lamun nabi maksum tuh hiji kuper teh ku niat bagatkeun Islam nomor kadua ku ucapan teh istihza teh artina ngaguguyonkeun ngaheureuy-heureuikeun di mana-mana aya jelema ngaluarkeun omongan istihza murtad jelema nganapikeun ka Allah murtad si agama naon aing Islam pangeran sia pangeran aing mah atuh lah sih sok nanyakeun pangeran lain sia percaya teh bahwa Allah nu ngadamel ieu langit bumi atuh teh henteu aing mah teu percaya aing mah Islam ngan aing teu percaya bahwa langit ieu nangieun Allah nangieun satu ieu mah petet jajadian ambo kos buah daging bae ini rombongan Darwin teh ya orang Yahudi teh nya nama menyatakan bumi langit dunia lain nangieun Allah ieu mah jajadian jeung manusia ge manusia asalna lain ti Adam nya nama asalna tina tetesan kitu air kemudian ngabentuk jadi buruy tes buruy ngabentuk kaluhur aya nu jadi bangkong aya nu jadi monyet sebab buntutan kan buruy teh jadi berarti gede-gede nu jadi bangkong-bangkong tak buru itu nu jadi monyet-monyet kos gitulah Darwin dina uraian ayat nah gede nah monyet nggak gedean jadilah jelema berarti urang jeung monyet dulur bener geus lamun urang manggih buruy sing hade ieu adalah keturunan urang tolol eta Darwin mah tak kos gitulah batur anu boga keyakinan atuh aya lain tila Al-Qur'an mah ngaco bae geus aya jelema nganapikeun Allah teu percayaeun ka Allah bahwa Allah nu nyieun langit bumi murtad nyana ngomong kos kitu teu percayaeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah Rasul Allah jeung ka para rasul-rasul nu sejena eta murtad nu kos kitu mentak sing hade ucapan-ucapan urang besi tergelincir karena ucapan anu ngamurtadkeun na'udzubillah min dzalik lamun Allah teu ngawajibkeun salat aing kada percaya tapi lamun Allah ngawajibkeun salat aing mah teu murtad ngomong kos kitu teh istihza berarti eta nganaonan ya Allah segala ngawajibkeun kitu naon ngaranna munggah haji sanu sakit cai mah capek lah geus padahal mah teu kudu munggah haji murtad teh ngomong kos kitu teh eta kosu aman we teh ngomong kos kitu kosu aman ih masyaallah mantak sing hade ucapan-ucapan urang besi tergelincir jaga lau ja'alallahul qiblata huna lam usalli ilaiha saya salat menghadapna ka mana ka Baitullah bener cacak lamun Baitullah lain di Mekah misalnya di dieu tadi dieu Allah nyieun Baitullah di dieu aing mah moal salat murtad eta kos kitu ngomong bang eta loba jasa kos kitu di Mekah kan Baitullah bagus lamun Baitullah nak di dia Allah ngajadikeun Baitullah di dia ye lain di Mekah aing mah moal salat aing mah
eta kos kitu teh murtad eta. Istihza eta kos kitu ulah. Masyaallah, masyaallah. Lawi taqaddallahu fulanan nabiyyan lam usadiku. Andai kata Ki Zaid dijadikeun nabi ku Allah, aing mah moal percaya saya tiga-tiga acan. Murtad. Mentek sing ada teh bahasa-bahasa urang. Andai kata Ki Zaid dijadikeun nabi ku Allah, andai kata Zaid dijadikeun nabi, teh aing mah teu percaya. Moal percaya ka Zaid nabi. Eta kos kitu murtad eta. Istihza kana kanabianana ulah. Cek kata di lamun mereka lamun Allah ngajadikeun Baitullah nalain di Mekah, di dia aing mah salat. Murtad. Lamun Allah ngajadikeun Ki Zaid nabi, aing mah teu percaya. Eta kos kitu murtad sing ade bahasa-bahasa urang. Masya Allah. Yelah bahasa urang sing ade. Aisyah Nabi siasa Nabi aing mah kangjeng Nabi Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad teh manusia apa jin? Aing sebenarnya mah nyaho jin, nyaho manusia aing mah teh nyaho. Murtad kos kitu tah. Murtad kos kitu tah. Isi ada tah. Ya aing mah teh nyaho bukanna mah percaya bahwa Nabi Muhammad eta utusan Allah. Ngan aing mah teh nyaho jelema, nyaho jin. Berarti kan nyana kurang mengetahui tentang kangjeng Nabi. Mantak urang begitu balik pangheulana, urang teh kudu belajar nganyahokeun Allah, ngajahokeun jeung kangjeng Nabi. Saha Nabi urang? Kangjeng Nabi Muhammad. Di mana dilahirkan? Di Mekah. Terus ngali ke mana? Ke Madinah. Maot di mana? Di Madinah. Tak kudu nganyahokeun kos kitu. Engke beusi aya nabi nu lahir di pangodokan karena percaya. Nah, eta patake kudu tiheula. Sangara Nabi, anjing Nabi Muhammad. Komo datang ka nya Muhammad bin Abdullah. Wah, santri mah geus nyaho jasa teu kudu diceritakeun sebab unggal malam Jumat. Wabadu faqul wa sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Muhammadun Abdullah bin Abdul Muttalib asma syaibatu an umayyad kusul saniyah ibnu Hashim wa Muhammad bin Abi asma mugadul lazim tawani itu qauli atuh teh jadi lalap santri mah pas itu malam Jumat apa geus saya diperhatikan ini anu ini kajahoan tah mah Ibnu Malik bin Madi mun mana kumaha banten naon eta naon nyawa inget nyawa atuh geus kalau Jumat bawa badu geus ditalar tah ku santri mah mentek urang muludan baca eta abe urang tenget ibni Hashim wa ismuhu Amr bin Abd Manaf wa ismuhu al-Mughirah alladhi yuntamal irtiqa'u li ulya terus datang geus jadi geuna ibni oh nyaho geus pokona mah kanjeng Nabi siasa ngaranna Muhammad di mana lahir Mekah kemudian ngali ke Madinah, maut di Madinah, beres, selamat surga geus. Enggak segitu kan? Ya, lamun kitu Zaid diangkat jadi nabi, siap percaya teu? Moal aing mah murtad, ulah kitu. Atuh lamun diangkat ku Allah jadi nabi mah aing percaya. Bari mah teu diangkat jadi nabi, aing teu percaya. Andai Allah ngangkat jadi nabi, ya andai kata Allah ngangkat jadi nabi, siapa percaya atuh. Ngan moal aya deui. Ngan lamun diangkat atau percaya ngan moal aya deui sebab cak kangjeng Nabi khatamul anbiya wal mursalin kaula adalah pamungkas para nabi jeung para mursalin ngan andai kata ieu mah andai kata saya diangkat jadi nabi siapa percaya tuh ya Allah maha kawasa ngan moal aya terus bolak-balik dibalungkeun atuh geus kos kitu bae Masya Allah karim sing ade bahasa-bahasa ucap urang saja ya Allah aing mah teu nyaho nabi eta manusia apa jin murtad atawa urang ngahinakeun ka kanjeng Nabi cara urang Denmark kamari murtad atawa urang nyaritakeun tentang kekurangan kanjeng Nabi itikor urang ngahinakeun murtad atau orang ngahinakeun kangaran Allah murtad. Wah, loba jasa. Lah, budak. Cenah cek kiai maca la haula wala quwata illa billahil alil azim. Cenah kadituna sok uap ja aing lapar bae. Eta murtad da ngomong kitu tah. Sing ada eta otak di. Aing tahajud mah tahajud ja susah bae. Mau syahadat sia. Loba mangkeun eta kos kitu. Nah, mulai ti kuari ulah terulang deui sia tah. Mantak sia deui tah.
loh budak tahajud terus duha terus jadagang morosot bae dia tuh naon hubungan anak dagang jeung jeung tahajud tuh lain deui itu lain deui da eta kos kitu lamun istihza cilaka lah aing nya maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim jadi sakieu bakal kuat ku aing dibaca la haula wala aing lapar terus bae tenguatkeun la haula wala quwata illa billah tenguatkeun kana nanaon nanaonan tah eta ngahinakeun ka la haula wala quwata illa billah istihza ngaranna eta nu kos kitu murtad lamun istihza kos tadi tahajud bae maca sholawat terus bae ka kanjeng Nabi jahoreng kahirupan aing susah bae nanaonan tah sholawat ngahinakeun kana sholawat ka kanjeng Nabi istihza murtad. Ih, loba jasa ieu sing ade, masyaallah. Lamun kula gering, Allah tetep ngawajibkeun salat bae ka kuring. Sanajan kuring gering, Allah ngawajibkeun salat, berarti Allah zalim. Ambo teu kira-kira. Murtad tegas gitu. Bahasa sih ade rapihan kurang Gusti hati-hati ya orang ngomongnya ya Allah ya. Tuh istihza atawa ina dia mah percaya omongan nu tadi aing mah percaya bahwa Allah pangeran aing mah percaya bahwa kanjeng Nabi Muhammad teh eta utusan Allah ya jelas murtad jelas murtad tabanu kos kitu batu jagalah baik-baik sing hade salila urang hirup ulah datang ka urang ke di akhirat loba ucapan-ucapan anu mantap nyilakakeun urang eta naon teh sora naon tah sora naon azan teh salat naon eueuh nggak seguru azan gitu bejakan nggak seguru azan hinakeun tah karena azan murtad eta gariung ngadenge azan teh kos kitu seguru ararazan budak keur mah nya teh salat ngomong teu ngeunaheun kadanan nya ngajakan mah atawa azan ieu mah wahyeun nya teh azan ih teh budak aing mah teu ngeunaheun bohong budak mah azan aing nyaho jasa nya tas azan ajunya nama balik loba teh lembur kos gitu kan loba trek we gerek azan Allahu akbar beres la ilaha illallah Allahumma rabbana beres nya nama teh salat balik deui ka IBS blon ditanya ku babaturan si azan penting salat atuh aing ngajak atuh sia teu ngajak acan Allah karim Gusti Allah aduh teh sing hade ya omongan ku si aing dianggap Islamnya aing mah teu Islam geus murtad tabakos itu jelas jasa tamah atawa nyana ndek nginum bir ini minuman paling indah tidak ada lagi minuman yang paling enak kecuali ini adalah bir bintang mari kita sama-sama minum ya kita ucapkan bismillah dulu yuk bismillahirrahmanirrahim murtad sia ngahina sia nu dilarang make asma Allah Yeay. Atau dek zina nyana make bismillah heula neng tetep bae urang ngahargaan ka Allah nya dek zina bismillah heula ku Allah zina na ge diharamkeun bahkan teu kudu bismillah teh mah doa bae Allahumma jannibus syaitan wa jannibus syaitan ma razaqtana beres ya maca kulhu bae ka dituna 1000 heulana urang menek muji nya jeung pamajikan wudu heula doa salat beres salat baca kulhu harak urang jima jeung pamajikan mulai hiji-hiji acan neangan sakabupaten Tangerang anu ndek jima maca kulhu 1000 malaya malah teu babanyo acan
lu hendak anakna hobi main nonton TV kos tadi doa-doa aja geus karak inget ka ieu bae cek lah urang ai dahar pohon bisa bismillah tungtung na bae kan geus bae bismillahirrahmanirrahim awwalahu wa akhirahu atau al awal wal akhir ieu geus sarua aing mimiti tadi pohon geus dan bae Allahumma janni bisyaiton awwalahu wa akhirahu cek bajikan naonan ka tah ieu sig hade dek nginum bir dek maksiat bismillah eta istihza dek maling sendal kulit ya bagus ya emang aing hayang kos kieu supaya ulah kayawan kuno bogana bismillahirrahmanirrahim murtad jaga irakeun ka Allah maling dilarang tapi make bahasa Allah keneh bae da iyalah si hade nya urang jaga ucapan urang baik istihza atawa inad atau patali jeung pertekadan jelema anu teu percaya kana sami Allah yakni Allah murtad teu percaya kana keseluruh rasul murtad ngabohongkeun ka rasul murtad aw halala muharraman wallahu a'lam